Pojong koneng. Dia lembur nyimpen carita kolot, carita guludug, seuneu jeung beledug. Ngabaladuki? Sa anu ngabaladugeuna? Kumaha caritana? Dengekeun we. Aya anu nyebut kasabab keserakahan, nu nyebut tina doa rakyat. Ieu caritana. Gancang angkatkeun peti-peti eta geus kitu rapihkeun deui. Ya Gusti, tinggalinten dipaksa, digebug, abdi teu kuat deui. Gawe nu bener tong lambat, lamun lambat aya akibatna gawe ayeuna. Gusti, abdi teu butuh emas, abdi hayang bebas. Aya nanaonan ieu? Ieu kumaha? Barudak emutan ieu. Beledug eta lain ngan saukur karusakan, tapi tanda yen kejahatan moal bisa langgeng. Gusti sok ngadengekeun gerewekan jalma anu ditindes. Jantan pojong koneng teh tanah nu nyimpen sajarah. Tanah anu ngajarkeun urang sangkan ulah ngulang kajahatan. Carita pojong koneng. Carita ngeunaan kajahatan, kasangsaraan, tapi oge panghareupan sajarah nu kudu dijaga sangkan moal aya deui lalakon nu sarupa.